Ngajedog di warung. Aneh. Awas tuh beh. Mana? Ngedagang ieu bajigur. Dirayu ku RT mau diperkosa mau deui. Iya, iya mana? Mana? Sakit berat. Kayak awewe ieu. Kecil sia teh. Aing diculkeun ieu deuneuh. Sia teh tukang pengkolan. Geus kabogoh wae sia teh. Ari aing dikamanakeun keureuneuh aing teh. Tapi lah biasa aya. Nu kumaha? Keserian dirinya teh. Nu kumaha? Aja ieu. Ieu wae ieu. Wah, pengkolan cenah di imah teh. Wah, pengkolan sia teh. Kumaha diculkeun geus gede reuneuh sia teh kumaha. Goblok. Dana apa gratis? Lain, bangongnya si Ajeng mah. Angon teh. Serius. Kemana teh hayang bukan di Saraki. Wah, yang benar, yang usaha. Ya pan elek dibenerkeun ku RT teh. Bener. Nanya we RT mah. Hayang boga salaki. Nah, hayang anu bener. Nu bener teh nu kumaha? Anu cong nyiksaan terus mah si Sarman. Terus Si mung gadag nyiksaan we ka awewe nu geuneuh. bener, aya nu bener mah nu kumaha? Nu bener mah anu nyaah ka abdi, Terus? anu usaha, anu Terus? bener. Gitu. Kamu nu etaan daek nih. Oh, eta mah gelo. Hui, atuh sia teh. Hah? Lah, ieu mah Pak RT mah nanya, bener hayang boga salaki teh? Heeh. Bener. Nya. Anu kumaha heula, nu kasep, nu ganteng. Ah, mung nu kasep mah. Nu ganteng nu loba Nu duit. ganteng mung lain nu Nu loba loba duit. duit. Kajeun hatena bener. Nu hatena ieu Kumaha lamun eta beungeut teh dibungkus ku keresek? Kembae. Jadi pocong bae. Bener, lamun boga salaki kerek dijodohkeun. Saha? Bener kerek dijodohkeun. Si Ajang ngarannya. Moal, bener kudu dia dijodohkeun. Di dia hayang rumah tangga mah nu bener. Bener hayang rumah tangga. Ya, anu nya. Geus teu kuat. Gelo jeung teu kuat. Lalaki naon teu kuat, beureun. Lain geus teu kuat. Oh, lalaki naon teu kuat, aing mana kuat. Lila teu kate kuat gitu. Hampir 2 tahun ayeuna. 2 Si tahun. Sarman teh. Naon? Geus teu kuat teh. Gelo. Awewe mah kuat wae, mun lalaki teu kuat. Bener. Nyaan. Bener. Ya Allah. Lalaki mah 2 jam teu kuat mah teh. Modal. Nah, rek jangkung badag rek nu leutik. Cing rek aing. Nu leutik aing. Sok lain asa gumeulis hirup teh. Rek nu badag rek nu leutik. Nu leutik. Nu leutik. Heeh. Pak RT mah nu leutik mah. Heeh. Mau dicandung mah aing mah. Hah? Mau Mau dicandung mah? Mau. Enggak duli da aing mung. Heuh, aing da mung. Ka urang mana? Salakieun ka urang mana? Hah? Kan aya raratan eta teh. Ngalamun keneh. Jauh ka nya atuh nyaman. Eta nu urang anu itu. Urang mana? Iso inget-inget. Calon teh nu urang mana? Urang mundur ka itu teh naon. Oh, Sinasari. Nya, Sinasari. Naon? Juga Sinasari. Cenah teh maot, anu dagang di itu teh dagang. Saha? Kang naon? Orang saha nya poho deui. Sok inget-inget. Saha? Can ngaran, can nyaho ngaranna mah. Kan dari dulu atuh. Geus karek panggil sabaraha kali? Hah? 2 kali. 2 kali, I love you too, gitu. Ngede, si anjing. Ayo bogohan kolot kumaha? Hah? Bogohan kolot kumaha? Ayeuna mah can panggih lah. Can panggih? Geus sabaraha bulan teh panggih? Aya 2 minggu. Hah? Geus sabaraha bulan? Teh teh panggih? Mah ayam cemburu. Kamu urang ngobrol teh mah ayam cemburu. Ini cemburu. Awewe ge eueuh cemburuan, lalaki eueuh cemburuan mun si Salma. Oh, itu kan ieu. Bang Nis? Atus. Bang Nis? Iya mah yang gaduh bojo ya teh. Yang gaduh bojo ya teh ka abdi teh, ka Pak RT nyuhunkeun surat NA. kawin hayang gratis. Oh. Aya ditaros ku abdi, saha calonna? Teu cara aya. Terus? Tiga nu elor naos. Asa meuli isir gitu. Tanya abdi ku RT. Teu apa, teu apa ieu acara lah. Tadi maghrib, Pada maghrib, palingan bisa diundang di tengah. Ayeuna mah kieu. Mun datang lalaki di dieu kan can kawinkeun. Kawinkeun jeung saha we? Jeung kuring. Paling ngawinkeunana saha? Ah, di dinya. Tapi beda langsung maghrib langsung ka dinya we, atau apa jeung dia. RT. Ya siapa? RT. Heeh, lain heueuh bueuk hirup teh. Neangan heula calonna kurang anjing. Apa geus aya tukang hui ngene-ngene. Apa sih si anjing teh? Teu ngararapsu. Bener, teu nafsu. Lamun aya nu lalaki nu hayangeun kumaha? Tarima. Ongkoh teh nafsu. Elah, atau nu nafsu. Nafsu naon capekeun kana panto. Heeh. Heeh, capekeun kana panto. Bener ya mah nanya teh ka urang mana jeung hayang nu kumaha, urang teh nanya teh. Teh siapkeun nyadiakeun NA na, kawin gratis kali itu ke Pak RT. Masa aya calonna tong. 2 minggu can panggih 2 minggu nu bener. Aya kemarin ngobrol di Yasi saha eta? Mana? Eta jeung lalaki nu kamari di Yasi. Heeh. Puting beurang. Ah, terang we eta puting beurang kan teu bener ieu. Da puting antara ka mana-mana. Parah luar. Enggak. Karek dalapan lu negeh. Ah. Ah. Ah, geus teh daripada dinya kan eueuh. Utang kumaha. Eta mah apa yang lagi Apa yang lagi deket? Atuh Kang. Kudu jauh-jauh. Kudu dianteur. Gitu. Bener. Hah? Lain moal balik jeung heueuh dipiraris aya di jero dan dapur. Nya heula, Pak rek nanya. Pak rek nanya, tadi teh panggil jeung Cemana di jalan. Hah? Panggil jeung Cemana di jalan. Lain, cuma lain. Lain. Tadi panggil jeung Cemana. Iya. Coba cerita koprok. Panggil jeung Cemana ya. Di jalan. Ngomong ke Pak RT. Pak RT, abdi hayang boga salaki. Iya mah. Lain. Yang mamai. Mau cemburu. Teh boga salah teh. Boga heula. Bog ieu Cemana rek boga salaki deui moal cemburu. Anjing. Moal cemburu ka Cemana? Cemana rek boga salaki deui. Aya sikat aya. Ka tukang hui mangka ayeuna mah. Aja gelut teman. Heeh, urang Sirang Sari boga salakina teh. Aya ke Mang Adeng ke kamanakeun? Bae cenah Mang Adeng mah, urang patut majarkeun teh. Si oh. Urang patut cenah sok nyuman wae heueuh teh. Hah? Ya mah. Coba cerita koprok. Si Bia mana? Eueuh. Si Cemana rek kumahakeun? Lah. Lamun Cemana ku batur. Korenang eta mah. Mun Cemana moal moal nyari moal. Boga sangu teh. Boga. Mana? Aya. Lain Cemana. Moal nyari hate mun Cemana ku batur. Dia Cemana ngomong, Pak RT pangginkeun NA. Iya mah. Pangginkeun NA. Siapa sampai cerita koprok? Bobogohan teh jeung Mang Adeng. Bobogohan teh Mang Adeng. Nah, eta boga sangu teh. Tuh. Mamai. Bobogohan jeung Mang Adeng. Aya kawin jeung batur. Bae. Teu we. Hah? Ku Cemana teh dipangnyangukeun? Heeh. Mama ayi mama meta aya. Aya. Sangu we. Heeh. Sing cagapeulan. Bae Cemana ku batur bae. Bae. Aya cem mama ya. Yang mam amai. Jeung naon? Ma piring we. Yang naon piring? Yang sangu. Dia sang sangu. Mai. Amai. Yang gorengan sangu. Yang gorengan sangu atau goreng nasi sangu. Tuh. Tutup aja. Mah. Kumaha tuh? Indung selain ka mana? Jiun. Bapak? Jiun. Mama? Jiun. Oh. Ya, mah. Mai, mam, mai. Siap. Tuh ke saya. Tuh kaya. Gaduhnya abi nya. Peuting teh udah usaha eta peuting, tapi nu kariweuh eta tipe. Ame goreng sangu. Peuting udah usaha teh pengkolan nu kariweuh dengekeun teh. Saha? Gitu teh. Teh saha? Di udah peuting. Oh, Tuh diparebutkeun. Heeh. Hayang naon? Sami na. Hah? Eta sugan peuting. Sama beli kopi nih subuh-subuhnya. Nah, denger ka mana? Kumpot ini. Kumpot. Bogoh teh. Bogoh heuh. Bogoh. Mantap. Mantap. Dengan aya udah mah lompat ke Pak RT. Iya mah. Obat cetak Geus ya teh ih. Aing ini ih hayang nyium ge mah. Kata ini saya yang mana? Jiun. Harus bukan bodas euy. Lain bodas atuh hawuk.